Salam sejahtera kanggo urang sadayana. Ka anu dipihormat kulawarga agung ti kedua pengantin, para wargi sadaya, sareng sakumna tamu undangan nu dipikahormat. Puji sareng syukur hayu urang panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala nu parantos maparin rahmat sareng hidayahna. Dugi ka urang sadayana tiasa kairing dina acara resepsi pernikahan antara Fajar dan Dindik. Mugi-mugi bagja, rahmat, sareng berkah Allah Subhanahu wa taala salawasna ngawilahakeun kahirupan rumah tangga maranehanana. Satecan acara dimimitian hayu urang sadayana ngadua ka Allah Subhanahu wa taala supaya acara ieu lancar tur pinuh ku berkah. Doa bakal dipimpin ku Rizky ka anjeunna di pihatur.